Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simburik Dirham Aurora Bahari selaku pemimpin di Padepokan Seni Debu Sibuncir Makalangan. Simkuring bade ngajelaskeun ngeunaan tema anu bade dibahas dina konten damet ayeuna nyaeta penyebaran Islam di Nusantara ngalangkungan media wayang kulit anu dimimitian ku Cidalang Sunan Kalijaga nyaeta salah sahiji anggota Salapan Wali atau biasa kasebutna Sunan Wayang Kulit anu terkenal ngagunakeun wayangna kanggo dakwah anu fungsina nyebarkeun ajaran Islam di tanah Jawa di Nusantara ngalangkungan adaptasi sinareng masukkeun unsur Islam kajeroan di carita wayang sateacana dilangkungan ku agama Hindu atau Buddha dikeun ka gampang ditarima ku masyarakat. Adaptasi wayang ngalangkungan Ki Sunan Kalijaga nyaeta penambahan karakter samodelan karakter anyar sapertos punakawan Ki Semar Badranaya Ismaya Bamung atau si Cepotnya Cepot Sastrajina. Terus aya oge Petruk teh berarti dawala. Sareng hiji deui aya paling dikenal ku tokoh masyarakat Jawa khususna anu tingkah lakuna teh bodor kahiji kaduana tikas beuleuh katiluна polos kaompatna tikas ujieun moal ti saha deui anu ngagaduhan sifat opat eta nyaeta tokoh wayang anu dinamieun Gareng. Mudah carita wayang anu geus aya dibanggakeun nama kami sapertos ajaran Islam sapertos lalakon Dewa Ruci jeung layang Jamus Kalimusada anu hartian mustika agung nyaeta kalimat syahadat jeung Petruk Janten Raja atau disebutna Dawala Janten Raja. Tembang-tembang tos aya nyaeta tembang-tembang Hindu diubah janten tembang sulung anu saraku muatan Islami pertos lir ieu gundul-gundul pacul sajabina. Pencipta alat musik anu nyiptakeun gong nyaeta Kiai Sekati anu asalna ti adaptasi wansal nyaeta syahadat pengucapan dua kalimat syahadat. Metode dakwah anu dilakukeun ku Cidalang Sunan Kalijaga nyaeta pendekatan kultural. Sunan Kalijaga henteu langsung maksa nanging ngahijikeun seni jeung budaya Jawa sareng agama Islam ngalangkungan media halus atau toleran kanggo narik minat masyarakat Jawa. Upami dina ninggalkeun sejarah mungkin wayang dina zaman ayeuna mah wayang teh seueur variasi aya dua variasi wayang yaitu wayang kulit sareng wayang golek. Wayang kulit biasana dijieunna tina kulit sapi, domba atawa kebo. Upami wayang golek anu tina kayu biasa dibuat nanti tina kayu maka atau kayu-kayu barat ngalangkungan media patung atau boneka dijieun jadi hiji panopo atau tokoh. Cidalang Sunan Kalijaga eta nyebarkeun dakwah Islam secara toleran di Nusantara. Benten sareng wayang zaman ayeuna anu lebih ka acara hiji lawak kadua pipa kayak dakwahna aya campuran dakwahna sakedik tapi seueurna lawak wayang zaman kieu lan nganggo variasi wayang golek sanes wayang kulit. Terus variasi yang dipaenkeun nyaeta lalakon peperangan lupa atau sebangsani tokoh punakawan janten umargi makin dia zaman makin benteng Sunan Kalijaga nganggo wayang kanggo media dakwah
upami wayang anu kiwari ngan saukur jantan bahan hiburan sareng bahan pepeling sami sareng dakwah oge sih salaresna. Cuman langkung seueurna wayang zaman ayeuna peperanganana janten variasi wayang atau carita wayang eta tergantung kanu nyanakna nyaeta tergantung dalang. Umargi upami nontonkeun dakwah tentang Islam teras, otomatis masyarakat di Nusantara bakal monoton. Diulik sepertos di Kulawargi Sunaria juga almarhum Asep, terus aya oge Dadan Sunandar, Adekanha, Yoga Suara. Eta seseueurna rata-rata wayangna ngalakonan wayang lawak anu rata-rata nu dikaluarkeunna sanes tokoh-tokoh penting atau kesatria. Biasana wayang kanyol nyaeta anu dikaluarkeun antara lain tokoh-tokoh punakawan. Dina unsur aya lawakna, aya dakwahna, aya pepeli, sareng aya oge anu kumaha seseueurna wayang golek zaman ayeuna jarang aya nu nyebarkeun dakwah. Mungkin upami dinu kahijinya ditinggal tinu situasi ku zaman kiwari jami kahiji babari bosan upami wayang dakwah keneh bakal berkurang. Janten kekreatifan dalang diuji di dieu. Janten anu ngabedakeun wayang zaman ayeuna jeung zaman baheula tinu segi lakon. Upami wayang-wayang khususna wayang dakwah benten deui. Terusna upami dipikirkan tujuanna anu sami nyaeta cebur sareng masihan nyebarkeun syariat agama sebagian. Katiluna nambahkeun pengetahuan tentang seni dan budaya karya orang Sunda dalam teh sanes tinu dakwah hungkul. Nyaeta tujuanna nyebarkeun lawak atau guyonan. Terus kadua nyebarkeun sebagian syariat agama Islam sinareng katiluna ngenalkeun seni budaya karya Nusantara nyaeta Jawa, Sunda, Bali. Wayang kulit seseueurna nyaeta di Jawa Tengah nyaeta Malioboro, Klaten, Solo, Pati. Terus upami di Bandung anu terkenal wilayah wayang di Bandung nyaeta di Jelkong. Janten pasti aneh wargi-wargi Jelkong rata-rata hampir sadayana anu tinggal di kampung wayang hampir sebagian besarna nyaeta di seniman wayang. Sepengetahuan abdi mah wayang teh media anu dianggo ku Sunan Kalijaga kanggo nyebarkeun dakwah syariat Islam. Angkungan wayang janten sanes pintonan biasa salaresna. Ieu teh salaresna pintonan sakral. Kunaon disebutna sakral? Karena nyebarkeun sabagian dakwah tentang agama Islam di Nusantara. Janten wayang teh pengaruh ageun. Sakitu anu tiasa kasangakeun ti simkuring hatur nuhun punten bila kalepatan atau kakirangan. Simkuring Jamorola Bahari undur pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, Awinawastu, Rahayu.